Abdi Syamrin Farnain di kelas 12 IPA 5. Abdi Nadia Riani di kelas 11 IPA 2. Abdi Riani Hidayati di kelas 12 IPA 4. Abdi Aida Melia di kelas IPA 5. Abdi Maske Dania Darani di kelas 12 IPA 5. Abdi Usen Asari dari kelas 12 IPA 5. Kurang sadayana di dieu bade ngawing mawa bodas. Milujeng nyaksikeun. Bye.